Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duka dukuh, duka acar, nuangna di barasehan, duka tarunuh, duka lalapar, nunga jawab salam sorakna rada eueuhan. Daun awi, daun gedang, ngalana diparetikan manawi keur harudang cobi, ngajawab salam sorakna rada tarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meuli korma di kardusan daun salam majeng opak ieu jalma loba pisan hanjakal nu ngajawab salamna kurang kompak. Melak jati sisi leuweung di ceboran make cai bisi tadi keur malaweung ajaran sakali deui. Siap? Bade ngajawab. Bade tarik. Bade kompak. Cak siap. Itu nu di lebet masjid Eceu Araya. Posisi ibu nu hadir beda, aya nu katendaan, aya nu henteu. Tuh geuning nu di masjid memeni rupa-rupa nu diukna ge. Nu nyanghunyar aya. Nu sila aya. Nu embok aya. Nu teu boga duit aya. Astagfirullah. Iya nu hadir ka dieu ibu-ibu nu boga hutang aya. Sakaleuna maca salam ibu nu ngajawab salam didoakeun mudah-mudahan hutang ibu sing lunas. Amin. Ah beuki bedah sorak nu geuning. Kaciri ieu nu tarik kami nu bedah sorak ciri nu gede. Tanagana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridho, sadar, tetap paksa. Mudah-mudahan dengan satu abad Nahdlatul Ulama nu hadir ngaos ayeuna muslimin muslimat patayat Nahdlatul Ulama moga-moga ku Allah enggal dinasibkeun tiasa angkat ka Mekah. Amin. Hoyong ka Mekah. Daftar acan. Moga duitna. Sok ngarimpi weh heula. Khusus anu kadua nu ngawaler salam kanggo para pamuda kaum bapak-bapak manawi aya duda teh aya mana cicingna moga-moga para pamuda sareng duda nu ngajawab salam bari ikhlas dikersakeun ku Allah kening jodoh anu geulis sapertos abdi. Aduh ya dina palung jasa di kanan me. Mudah-mudahan ditampi iman Islamna. Cuma kaleta yang rurum. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala syamsil mursalin. Wa qamarin nabiyin. Wa sidratil muntahal aritin. Sayyidina wa maulana. Wahuwa asnaqul qailin. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsalladhi barakna hawlaku linuriyaku min ayatina
innahu huwa sami'ul basir. Ning alim. Al aya sadaqallahu al adib. Ari foto bola. Ari pada moto tong tigigir bisi penyon. Darat. Al aya sadaqallahu al adib wallahu a'lam bi maradi. Nyel barakah ieu pangaosan supados langkung barokah. Urang macakeun heula akidah anu matak kuatkeun iman urang sadayana sampaikeun ka akhir hayat. Kalimah thayyibah baca ku sadayana yuk. La ilaha illallah. Urang tarik la ilaha illallah. Sok aa tepatan la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ujung tadi uyos teneroskeun oge tunuh jaba lapar jaba haus uyos ngaleut heula. Masya Allah, ini adalah air putih, air yang amat sangat murah murni kumaha murah. Nah biasa lama tunuh ya matara ku ciheran namang neteku kopi. Kopi di manakah kini? Cicing tong dinusitan. Kopi di manakah kini? Jangan kau sembunyi, tampakkanlah diri. Abdi mah jeung ngiroro kidul ge tapi uah. Nina nu taya hindakna urang desa Madura. Urang desa Madura dina wakos ayeuna ngayakeun peringatan Isra Mi'raj Nabi anu mulia. Bahkan anu ngangkir ka abdi kersana bapak kepala desa sigana eta nu bade mayarna. Nu hadir dina wakos ayeuna aya nu caralik di bawah tenda nu jumlahna ge langkung ti dua. Sanajan beda-beda kabisa sareng kaboga di antawis nu hadirna ibu-ibu jeung bapak. Sok atuh bantuan cape ibu bapak. Nu hadirna ibu-ibu jeung bapak. Para kiai sareng para ulah. Khususna kasepuhan abdi senior wakos nu jadi pasantren di Tabul Huda. Alhamdulillah dina waktu ayeuna ngaregregan kana hati sareng dada urang sadayana hadir dina waktu ayeuna alhamdulillah.
Sampai nawan kos ayana, ya acara hadir aja jaka sarang wanoja di ayoban kududak sinarang-rang. Tujuan anu utama kurang sadayana angkat ayana paksan pada nabdikan diri Gusti Allah Ta'ala ku jalan ibadahmu sama mpuhna. Eta kunaon si bapak jigana hayang ngamera kembleng kamera enam. Moga-moga urang sadayana nu hirup di alam dunia sing payus munggu Allah Ta'ala. Di dunia urang jarani jalma anu bagja bari tarakwa. Moga-moga di akhirat sadaya jarani ahli surga. Amin. Urang kompak amina. Amin. Tadi lain ayeuna. Awas kan akang teu mahuleng wae kan. Henteu sedia aya bahasa abdi kata abdi. Sing jadi doa mun aja ka surga aminan ku sadaya. Siap? Siap. Bu? Siap. Peringatan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi diperingati dipusti-pusti dijadikeun ayeuna dina tiap taun ka setiap jalmi. Bahkan dina ieu wanci diperingati ku sadayana wargi-wargi nu jumlahna ge hadir langkung tihi. Tihi. Nu beda-beda profesi benten-benten potensi di antawis nu hadir pamageus sinarang is. Pagawai negeri padagang sarang peta ini nu ngayoban dina ngaji tapi regleui aki-aki jeng mini pamuda jeng pamudi sanajan dina ngaji sok rada pati kurang teh ciri ngan alhamdulillah nu ngaregregan dina ati aya parasan yang santri di mana yeuh hah jadi tuh di Haji Mimin. Mohon maaf sekarang saya tak ambil suka sembilan saya tak karena saya kau ini senang baru dulu. Tunggu lihat deh, Bu Haji gak bisa nyetau mikir kalau dalam kudu gola. Bu, mugi-mugi saraya jalmi lu hadir di na ilwan cising payus munggung gusti di dunia urang jadi jalmi anu sajati mugi-mugi di akhirat jarani ahli sawargi. Ibu, Araya, Bapak, Tuin kemana itu suara? Kuku ayah, tapi itu nyora. Ya teh hari ruk itu. Sokera ibu, Boyong ke surga, Repeh, Bapak. Sekalipun kecejengatan di antawisna ayah anu gaduh dosa, ayah anu teboga dosa, terlepas insan yang bernyawa ibu tina dong anu masyak, hei tong wakil dibagi kenceng gak ganggu keng dia sambil sholawatan kek sok santri wakumpul kene jamaah mah lo yang tidak tadi itu kera samutan abdi kecandir dari dahar dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi Muhammad. Sokta khusus dan santri itu mah yang terarui terus menang berkat. Nang ulah bari sosolawatan ya. Juga santri kemari tuh dini tuh ayam baru dak bakal berkat ina pangawasan. Sallallahu Muhammad balik na menang berkat. Hanya kalbu ning saeutik nurunan dahar ustad. Efeknya ditutupkan, amin tengah jengerkan cedil abdi. Lanjut Mios 2 jam momen tepi ke asar siap tepi ke maghrib. Masya Allah Pak Kades, alhamdulillah.
di Madura mah ieu ibu-ibu nampani siap ngajetepikeun ka asar. Berarti ibu-ibu urang dieu mah kabeh ge ahlina ngawadul. Engkoing ayeuna geus mangga sapak iblis ka urang. Ngajetepikeun ka asar. Duh, ibu, ibu. Ngayakeun acara ibu nu kasaungan alhamdulillah nu kapanasan bapak tong ngiri hate insyaallah urang engke ku Allah bakal dikumpulkeun dugikeun ka surga. Amin. Hoyong ka surga? Iya. Apal jalanna? Iya. Sok urang wartosan abih nepi ari geus apal jalan mah. Ka mana mah eceuk jalan. Lain kitu. Dimusikan cicing untuk nanat nit-nit kadia emang bapak kapalih uetan pake kok tutup eh toto tutup total tong dewan coba kamana mah ece jalan ka surga kadia emang alah abah kapana dulu etak kapana kecuali di odah miring cepok om ilu kamana mah ece jalan awas lu tem ilu nyeri huntuk kadia emang pak RT ayo pak RT cik mana RT menampakkan diri ya RT na jalmi sanes sobi pak RT RT teh hiji-hijina aparat nu caket jeung masyarakat jeung rahayat. Lamun RT jalmi ngaji kudu menampakkan diri kudu kaciri dan utara kaciri mah juri. Jadi lamun RT ngaji nate kaciri berarti RT teh juri. Nyumput acok. Astagfirullah. Terus sopan ka RT nyebut juri. Pokona mah eueuh deui nu apal warga nu nyebut juri di bati RT. Sok pa RT katingal ieu bareng ku RT apal saha si eta. Geus mun ka matong dibere deui ba RT. Nyebut juring kamana mah ece jalan umat-umat kadia umat pak RT kapalih kamana mah ibi jalan ka surga kadia di bensinan ku bapak kepala desa eta eceung rombongan kana mobil di hadiahan digratiskeun di ongkosan rek eceung nu calik di dieu tuh nu di masjid tos di pasian tuang henteu acan ibu nu teu kabagian bade nyarekan ka kepala desa ibu anu teu di bensinan rek amek ka kuwu ka kadus ka RT jawab tolong dengan sejujur-jujurnya ibu berangkat dari rumah ke sini merasa dirugikan ku panitia tidak? Iya. Fokus dipaksa? Iya. Kapaksa? Iya. Tapi yakin semua yang hadir di sini ibu dan bapak KBG maksa. Betul. Tuh si Atang biasa lagi kayak kita di sawah. Yang genep teh lain ini karena pengajian biasa lagi geus manggul naon, Cuk? Noran bapak Cula mah ditukang. Sukana ge ka sawah mah, make duduk ke ibu tut.
untuk koneng suku jebrang tonggong hidung ayah di dia salah dia cenung huntuna koneng jawab lamun jelema huntuna koneng jorok ente tuh te jorok etatnya ajaib ajaib dah huntuma dimana-mana teh tulang lain koneng. Bari rajaban bari ningali mubalikoh di Pangandaran eta si abang meni dayang make celana panjang bari badag teuing di talian kurapia tuh geuningan modis ayeuna mah nenek-nenek gagara rawe angkat kana rutinan biasana sok make sarung jeung samping kari-kari ayeuna mah kana rajaban da bari ningali santri anu nepakan hadro jeung dengering eta nenek meni ningkap make celana legging. Ingatkan bitis Nini geus digasuling tinggal tulang kurang daging akhirna si Nini dikoet ku anak kucing dikoet ku anak kucing tepakan atuh untung da wungkul tah kubas dikoet ku anak kucing eta Nini Nyorak.
Akan ke hirup. Tapi bingung disebut hirup dan tenyora, disebut ceng-cewengan dah uyang. Kang, lawan bojo akan cinta ke Nabi Muhammad, bapak cemburu kuan. Tuh, sungguh tidak punya perasaan. Ibu menang 2 jam, ibu kenging 1 jam. Panangan bari ke cicing, sampean ibu bari lelengkahan, nuju ngepel, nuju istrika, selalu memuja, memuji, melontarkan, mengeluarkan dari lisan. Apa ibu? Karena saking rindu dan cinta kepada Nabi. Saur ibu teh, ya habibi, oh Muhammad, ya habibi. Oh kasihku ya Muhammad, oh kasihku ya Muhammad. Menang 2 jam kiki tuan, kaya wanku salah ik di amak muang. Coba ajaran ibu lamun bari mepene budak. Oh Muhyiddin, ya Muhyiddin, kaya wanku salah ik bisa-bisa aja dibanting di galesti. Meren dicekek, laporan ke polisi. Ibu, ibu, sekali deui jawab dengan jujur, ibu cinta ke Nabi Muhammad? Cinta. Ibu berani cinta, ibu pernah wawun ke jeung Nabi Muhammad? Ya. Pernah-pernah? Ya. Pernah kenal? Ya. Pernah bertemu? Ya. Yakin dan pasti ibu dan bapak sampai detik ini, sampai saat ini, tangan ibu belum pernah berjabat tangan bersama Nabi Muhammad, betul? Betul. Ya. Telinga ibu belum pernah mendengar bagaimana suara merdunya Nabi Muhammad. Dan hidung ibu pun belum pernah mencium bagaimana harum tubuhnya Nabi Muhammad. Dan ibu pun belum pernah bagaimana suara merdunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam didengar oleh mata ibu, didengar oleh telinga ibu. Karena kita kenapa punya cinta dan rindu, itu karena ada perjuangan yang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingat, ayah alam dunia karena ayah kanjeng Nabi, ayah ibu muslimat, ayah patayat, ayah madura karena ayah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum Allah menciptakan dunia, ternyata Allah menciptakan dulu nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa Gusti urang sarerea kanjeng Nabi. Yeah, I'm a
kenap deh lohor. Ah, tosonya sakiawenya. 5 menit deh atau 5 menit deh. Lalami lah ulalami dan dia besok ayah ya pengawasan mah. Supaya di dia rutinan muslimatan, marhabaan, yasinan, tahlilan, di Madura menaya numarawan sok tarahlil. Ulah numarawat. Kehola. Muanya numarawat tarahlil iru hiru parudun. Oh, tidak cuna. Pak iyo, berarti aliran sesat. Sekedap dari orang ibu lembat sholat waktu sholat duhur. Margi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika diisrokan dan dimiraj. Ari isroke berjalan, ari miraj teh. Ari isroke lumpang atau cek bahasa orang mah miraj mah. Naik kocok ke tiyo mah kadil kadang-kadang lumpang itu teh isro. Engke tipeting bapak nyengcre di ojek miraj. Mata engke tipeting di ojek teka salaki bapak gerang miraj. Lumpang bapak nyengcre. Maksud Isra di dia berjalannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi dari Masjidil Haram ke Masjidil Haram. Ibu terang Masjidil Haram di mana ayana? Di Mekah. Ari Mekah teh di mana? Di Arab Saudi. Pinternya orang Madura mah berarti sok ngaji. Ari tadi mah abdi ceramah di ditu tuh di daerah Cikalong Wetan. Ibi di mana Masjidil Haram di Mekah? Ari Mekah di mana? Di Garut cenah. Di islokeun ti masjid, ka masjid, di Masjidil Haram, ka Masjidil Aqsa. Berarti ibu masjid itu tanda adalah tempat yang mulia. Ketika ibu punya gedung bertingkat, bapak punya rumah bertingkat, ibu boga imah potongan minimalis, mak baik bilik hinis oge. Ibu imahna gedong, sigrong, salaki unggal poe jalan-jalan make es kuno, salaki mama unggal poe ngabedorong es cincau. Tapi tetap ketika bangunan yang sangat tinggi, gedung bertingkat, imah urang ageng dibandingkan jeung masjid mah mulia keneh mas. Oh sok salaki ibu kamaraskin berjamaah. Osok. Jawab-jawab osok. Osok. Eta salaki ucu, akang jawab kang. Ari akang lamun ka masjid sok sumanget init sumanget balik. Oh, bagus. Mending kene sumanget balik daripada tebalik-balik di masjid. Tapi kenapa? Hirup di alam dunia. Ibu urang teh kudu syukuran ka Allah. Ternyata urang teh dibere ayeuna. Yeuh ieu kitu, Bu. Dibere panon jeung ningalina. Dibere panangan jeung bisa ngarabana. Dibere sampean jeung bisa ngalengkakna. Dibere letah jeung rasakna. Dibere cepil jeung kupingna. Jeung ayeuna eceuk loba keneh kunaon jelema nu sombong ka Gusti. Beda hal hirup di alam dunia, lamun urang mah lain dunia. Tuh, lamun urang mah engke di urang mah di dunia teh ngumah. Yakin yeuh nu hadir tanpa terkecuali moal aya jelema nu hirup di alam dunia salilana bakal mah. Orang kaya mati, orang miskin mati, raja-raja mati, rakyat biasa mati, apa RT mati, apa RW mati, apa kades mati, ece odah mati, ece titin mati, ece tutik mati, ece isah mati, pakiai mati, wapat atau ece kakiai sing sopan kakiai mati. Dipayunan abdi doakeun kiai mah tong moga ngarantunkeun alam dunia. Amin. Sabab dia para ulama sadayana adalah pewaris para nabi. Saha anu bade neraskeun pak kiai? Saha anu bade neraskeun ulama? Mun tos daya, tuh untung aya para santri. Tara aya si Aa nu ngamandok di pasantren. Ini adalah semua istafet perjuangan para ulama. Didoakeun yang ujang sing jadi kiai. Amin. Santri salamina sabar sana jangan terima mandi ngaji ngahirupkeun jiwa-jiwa anu islami nalar narapkeun ilmu ladang diajar leukeun teu aral hate jalembar tuku patu kuat sareng sabar komong kuncina bagja kade ulah arek sombong
anu di iman najan tadi ngomong tahfin hirup darah asun jeng iri dengki sok mawas diri ngaragap diri murukari doan tidak gusti nu maha itulah santri makana ibi kurang madura nu can gaduh ayeuna minantu boga parawan tah daftarkeun tukang mi haji heula wawartos gaduh minantu santri mah barokah sok ajaran ceuk santri mah sagala bisa keur di pasantren ku santri mah sok ngulik ilmu kumaha-kumaha ge patak pas kawin teh mitoha korek langsung dirukiah ku santri. Pamajikan cerewet ni hape tong di rupiah cagerna teh dibere rupiah betul buduh leh naka ciri awewe ada uang abang sayang tidak ada uang abang nukia wa ayah pulus lulus awah pulus mampus lalu ada ngadapak kades ya alika awewe jaman ayah nate gitu matre ayo salah kira duit magri ya di pencetan musapan di kutupan di tamaan. Ayo kita buka duit, masa laki kita lain di tamaan, dipoto, di status kun. Ini balat na arapal, suami mencret, ya. Tolong. Ya, kata sajaman, bagi rumah tangga para rokah, keturunan sarole sarole, ha? Tah, tangga yang masjid, angkatkan, lepangkan, lengkatkan, kepatkan, yuk, pacainlah kesehat kamas. Cek bapak ni barokah ya hirup teh ulah kieu wae usaha teh geuni teu maju-maju. Hayang maju mah usaha salaki sinang ojek. Maju unggal poe. Misalkeun ngojek sinang milu wae ngorod kana mobil truk kan ditu tuh malah kusik. Ieu mah mulai jadi amok-amokan kena-kena salaki teu maju usaha. Beuteung eceu eta teh kan leuwih di tukang mun. Aya nu teu apal salaki ari hirup hayang barokah ari Bang Emok teh dieureunan. Ha ha ha.
Lain HP mah tapi jelema nu ngagunakeun HP lain mah
Bawa HP nu merek nana. Kapan keur nguruskeun HP ka kancing jikanana? Ya sok aya tuh, Cok. Batu mah pangajian husu eta mah hayang we. SMS-an. Aya nu kitu. Aya. Kun, ari alus mah leuleung. Tapi lo panu kieu geuleuk mah. Pamajikan boga nomorna aya, HP-na aya. SMS-an jeung pamajikan batur. Aya nu kitu. Aya. Bagus. Kita normal. Ciri nu kitu teh kreatif. Ngan kreatif mah kreatif keuyeung. Ari keuyeung ka hareup matana melongna ka gigi leupangna. Tah lamun aya salaki nu kitu, ngaranan eta teh salaki. Sing bari. Pamajikan hayang jajan kalah boga duit dibikeun ka pamajikan batur eta teh. Puguh imah geus lawan pantoan ari kaluar kalah ngajelong tina jamela eta teh. Puguh pamajikan ge hayangeun dibonceng kuat poe kalah mama wa awewe segen eta teh ngaranna ojeg piraku keuyeuk nu botoran atas malamnya tak iya mah korban kami kubilang kira banyak keuyeuk nu botoran pantesan atuh tadi yang wajar teng sima mareng apalah di baju kaijo pangajian gajaban di desa Madura bini kalah ngajanteng kerugat keuyeuk jeng si horeng cek kan sarombong tinggal di dunia airnya semakin hancur gus deket kiamat gempa di mana mana Turki airnya nuju dilanda gempa hampir 1600 orang meninggal dunia etak nama kace luang ke muslimin muslimat di Turki si mau sahib amin mata tegak di airnya tegak air sabar taroba ciru karole tegak malanggur tak etak gelang tegak jarwa di sekabar gempa mas daripada kebawa gempa dan kebawa gempa ucap mau dihulat kumahan kondeta nasib gulang ditinggal itu paling itu salah ini pakai emas kawin doi kota kami mah asli ini kami mah tepuk emas tak jadi menang meli di Mekah 10 real amer weh kau cu cenang mau haji mama tepuk gulang tepuk duit ah cek saha masa kan mayan aja tipa kades menang 20 gram mun Yung, tadi tuh susul ke Cineam. Abdi nuju ngadamel, ayeuna bade ngadamel pondasi, bade ngadamel asrama pamegat deui, doakeun sing lancar. Amin. Abdi mah tara ngajung-ajungkeun proposal tiap wae lamun ceramah gitu. Ayeuna ge butuh jang batu, jang semen. Sugan wae ge bade 10 juta gitu. Ah, tapi tak da paku teh nawar wae ka abdi teh. Ari ngaji kuliah ari amplop lemah. Cenah sindiro wajib kadieu mah anggap we baraya. Aduh. Asa abdi mah asa kumaha disebut kitu teh unda jeung paku teh teu wau jeung kades teh teu apal. Teu akrab ai keur kieu budak mah baraya. Menakutan Pak Kades wayahna nuju kieu mah taya dulur taya baraya. Tapi tapi yo sadak Pak Kades ge jalmi eling ieu. Eling teu Pak Kades. Alhamdulillah Pak Kades teu kuanta Pak Kades eling ngan kieu latong wa ka atoh. Abdi mah nentukeun eling henteu na Pak Kades kumaha engke mere gede jeung leutik. Mun mere gede berarti Pak Kades teh. Mun mere leutik berarti henteu eling Pak Kades. Geus teu areulieun kumaha warga Pak Kades. Ka RT nyebut juri Kak Kades nyebut teu eling. Ulah kalah ngukupan batu ali. Ini kaciri sih, kita pakai batu ali. Maka ada apa yang ngecek iya ini? Ulah lali, ibadah siang jeng wengi. Tong kalah kudu jeng ngopi. Ngagosokan batu ali. Ngagosokan batu ali. Bisa-bisa hirup ya, celah itu nyepak patek. Kalau ngejeng airnya arca jeng berhala. Musik jeng kubur mah, ku ayo ngomong batu
Ali tinggal sholat gara-gara boga batu Ali hirup bisa kubur. Patak insyaallah si abah itu mana tukang berjamaahnya bah. Ulah tiyo ya bah, tinggal lohor ngagosok batu, tinggal asar ngagosok batu, tinggal maghrib ngeeman batu, tinggal isa ngahampelas batu, tinggal subuh ngekeman batu, tebu buruk naboga batu, hiru priweh karena batu, ewe sangu ngadahar. Paduli kajen sok akang ulah paduli teuing lah aya mah kana hahalang akang semangat ca pamajikan leueur sia teh pak ulah ka masjid ah boga itu lawan ku bapak poek teh bakal matre hujan kapan kamari beli payung teh pake lamun leueur nya kitu lamun poek mah kalau matre lamun hujan make payung maksakeun angkat alus ente salaki ibu lamun hujan di payung ka masjid tuh teu alus tuna we di luar payungna piraku ya makanya iya di jero masjid ya hirup di alam dunia urang teh dijieun bentuk manusia ku Allah teh tugas kudu ibadah di akhirat lungsur turun tempat na turun rahmati Allah nu mahamu maka eling-eling dulur ibadah ulah barang penting ulah di sina kaburu goreng maot ngado borosok di poho depan na teu mere magara teu kaya sok di sisa laki kedua hudang hese engke mah ku eca teh gugahkeun lamun subuh teh meme subuh teh bapa-bapa nyaring dengan kata bahasa ulah anu katagas da salaki teh moal kadekeun nyaring pusing nu aya kurang sok teh ya cetong ku nafsu komo mun jeung pusuku di tajongan mun arek ngagugahkeun salaki ami naik semangat berjamaah sok gugahkeun pususu nah aja pake teh jurus terakhir di tajongan bakal hanya dua hal teh cok sok ajaran bocok nyot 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 tinggal nyut tutup berwarna hitam dijamin mual karatan semangat berjamaah ayo nasalaki ku pamajikan gugakeun tong ku nafsu komo ku suku ku susu nyut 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 gaya hei neng yang jilbab abu gelis cantik siga ulat bulu dapat salam dari ayah ibu tamat kuliah jadi menantu lain gitu berosot boga anak opat sok kecek usalaki mau dimanja cek salaki hei nyai nudas terbiru hidung pesek juga goreng tahu bojo akang nu anak tilu mun seri koneng tara nyikat huntu. Salaki mun penghirup sing baikkeun ka masjid da boro-boro nu hirup kudu ka masjid anu maot oge anger akhir masuk di barawaka ka makam bocot pira kudu poe di bawa ka masjid akhir na makam aduh masalah-masalah babari pakanya sia nu saha ieu ek ne betul pabrik kana mobil abdi teh pecinta bunga aja lebih baik daripada akang cinta ka pamajikan batur. Bu, sok hiji umat kudu dititipkeun ku Kanjeng Nabi dua salat nitip sok. Yeuh ah, urang ayeuna areling sarena eling eling dulur. Ibadah ulah campole berang peting ulah. Isin kaburu. Abis
ibu iwati amal maka dicarak mata ibu si ikhlas salik di dia ibu bapak singrido sanajan ayeuna terus bari menjelang lohor insyaallah abdi ge ti pangandaran tebi-tebi datang ka dia teh ikhlas rido kajen abdi mah ku eceut teh disuguhan kajen ku bapak ayeuna kepala desa teh diburuhan wios da abdi mah rido tujuan ka dia bade silaturahmi berkah silaturahmi maka panjang umur loba dulur apa bilang duit balik menang lu dua apa nggak sih cuma error lah akibat lihat dengan duit kada tercatat terlebih duit kajian tadi mata dibayar duit kajian tadi dibayar ayo nak ibu berkat lu penting balik menang am amal nggak mau tambah kamu ambil sok jadi biar hubung har balik koret ya hubung har nate ayo nunggu tuh hubung har mama wasawah mama mobil nurek dibawa maut eueuh deui iwati amal urang dan maut tau ge urang lain saleh lamun teu maut mawa amal saleh ke saleh mawa nu saha mun mawa maka tahade ulah karoret sok ce ayeuna mah lah sedekah teh mumpung-mumpung keur hir mana poso malun min sedekah tin balia jedad balia jedad balia jedad harta nu sedekahkeun moal urangan bakal ditambah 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 ku Allah tong ayeuna ngagigiringan awak ce tu giningan mah engke jak urang di akhir di mana aya nu kerja masjid tong nya sedekah kerja pasantren manfaatkeun kesempatan daripada gelang dipapake maot ti heula jiga abi contoh ce abi mah teu boga gelang bisi maot ti heula ladang ngaji di dieu ngacaprak dibalikeun kana gelang kakarek dua poe gelotuk abi modar salaki mu atuh mami gelang anyar pamajikanna maot aya ku atuh aduh salaki kesepian tuluy kawin mas kawinna gelang urang mun urang pidato video aduh coba awe nanti malah dina grup poe aku maning sing minong soda kok sakitulah muka pihatur kirang langkung hakun dan kesalianya ciput kaya lah tengok kacengkat kecil dan itu cari ngadoa pak kiai pada ngadoa itu udah juring bau janji cengkar iya kapan cek anu tala dek ngadoa mah lapun ker ngaji itu teh juring juring malah mereka ngadoa itu para liku di hula otak bisa ya ibu-ibu nuwih tipa yuk mencan doa itu teh ngarana ningat itu teh kecil tapi kekani kekola mau main aja kok beas jagung sangu sangu senes beas ngan peda eta sangu nu dituang ku ibu asalna tadi na tina tina piring piraku tina beas dicomotan tina piring osok ibu tuang tina piring tuh monang pemujur tuang mana korsi nyak tuang mana sama piraku bujur nyengce na piring lain salah wae kaliru ijem bener kali rumah kesalahan itu dimaksud kong korong begitu non sorak nang sorana sorak sorak abdi agus lah pak ulo pak ades enak besarwak kurang jalani korban RT disebut juring ades disebut teeling abdi disebut hayam bukti murtad iya warga sebut ayam gerak tarobat silcana istimewa aduh ibu haturun ke bapak dan ramil haturun kasarnya aparatur pemerintah ulama umaro pada hari ini bersatu mudah-mudahan Madura semakin maju semakin makmur ya laluaton ya laluaton ya laluaton Jalan lupa, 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 jal
kaawanan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaih. Hapunten, hatur nuhun ka Bapak Kepala Desa selaku panitia acara. Abdi moal lebet deui karuangan kantor. Abdi bade tasuk ngabujeng wangsul sanes karorompok tapi bade ngabujeng di acara di daerah Lumbung Kabupaten Ciamis. Pinuhun sadayana, mudah-mudahan selamat di perjalanan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.